Alah, seger beres mandi. Sore-sore kia enaknya jajan naonnya. Ah, nungguan cuangki mendingan ke mana salah kita. Astagfirullahalazim, ampun iya nya. Iya teh nih tati isuk-isuk digantungkan ka dieu. Nah, hanya henteu digawean naon gawe maneh teh cicing di material teh. Ngangin hukul di titah rese. Asa bintang di surga kieu euy. Diuk kana ebal bari ningalin ngaliwat tuh. Loba ibu-ibu jeung awewe nu garilis. Mana ieu? Teu kahanguna. Kopi jijikeun dibarengkeun jeung donat sanggeun ah sakopi kieu, kopi no kape dijikeun jeung donat kan. Ese tuh. Angreh jijik. Iya lah, jumpa majikan wae mau ngomong wae, ah mending dia wae nyase di luhur ocong acangan kia, tidak kuntilanak. Ampun, etanya salah kita, kuraos ngadon ngopi kue donat enaknya. Wih, eta budak pigelisin tapi kagrena eta budak eta budak sanya. Kamu ngadon cicing wae nongkrong di dia meniraos, tinggal itu can di beresan, buat beresan lo deh. Itu paralon lo karar itu kamu beresan ngadon cicing di dia tengangin wae nya jengopi dong eta. Donat mudak ngadon di dahar deh. Ampun kamu. Satengah doi. Satengah doi ah bakal amek gerah. Kira ge ngagantukeun nu kieu patu ke perut ku salaki wae maehna ge. Bisaeun. Tah kitu beresan tong sok kedua cicing di dia teh ngangin we hayo aja ngopi. Naon deui hirup mah eta nu kudu disenang mah beuteung. Alah karek ngagugu jam 3 ayeuna tita tadi di tita teh. Tah kitu tong sok kulo teh sok pidosaeun. Kulangan sorangan gak bisa iya mah. Angger, main lagi. Saun musangun ke. Muta yang tahu kurang. Ayo, majikan tu. Pak pak pak, kurang api gawe. Ngomong apa teh? Singgara parayu tu mana nak cari cingwe di dia? Singgara parayu, itu. Gantung gantung wae. Yur, ni kudu dihitung ni nate teh. Hiji hiji kudu dihitung ni teh. Non kau yang main hari oh kok kau anak itu nali SLP ya jika nu gelis suka yang mesti ini nih ah iya lah meni asa gelis kia mending SLP an lah ah ditambah filter jadi mulus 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 kok efek cukup mana nawe gelis teh udah di skin care an wae mau kau antem meli skin care poho meli uyajin pecin gelis gelis kau yang deh nah kamu udah kadengi kuku lutus wae yuk. Baik mulus ku efek daripada mulus di sponsoran Salaki Batur baik. Hah? Sok baik teuing sok muluskeun ku Salaki Batur sok kabeh pangmeulikeun skin care-na naonna behana kutangna kumaha kamu esok muluskeun nepi ka loromehkeun suku bersihkeun sok ku hampelas kitu-kitu tah bersihkeun kabeh porotan Salaki Batur teh. Tempong ke beak imah urang timulan ku kacana ku pamajikanana jeung ku budak-budakna. Tong ngaganggu Salaki Batur grup teh. Iya nyasa anu nggak iya salah kibatur iya tadi matanya tong sok julid orang teh popotoan make filter mending mulus ku efek daripada di sponsoran ke salah kibatur cemburu geningnya cemburu ngaku we matak na oge sabodo mah kamu teing ah kamu udah yang menang wae awe mah selalu benar masa bodo aing ngomong jeung keran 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 yeuh.